kata limbeng karya Al Ilgasor. Ulah humandeur bager sanajan loba karisik pateuh jiwa jeung rasa tetep lampah nu acan kasorang tembrakeun wawaneun nu karek renung deureu aprak alam buana ulah laasan bager najan masih tarik tong masih jauh lalampahan dagongan anjeun aya kahayang galulera laut kidul mere tanda nahate anjeun aya nu ngaguruguh antara kawani jeung karisi pagaliwota ngajadi hiji ulah cicingan bager bral geura tandang geura sorang jalan nu tarahal ngan hareupeun anjeun aya kalangkang nu mindeung ngalelewe nu mindeung nyeung ceurikan anjeun nu katalimbeung.